Mana nu jadi qaidah ngan lamun ditaros qaidah mad asli atawa mad tabi'i maka waleranana teh mala tawakufun lahu ala sabab wala bidunihil huruf tujtalab kana sabab man asli tengadagoan kana sadayana huruf tenarikan bal ayu harfin ghairu hamzin aw sukun min ba'di maddin faqtabi'i yakun balik takana tabi'i kabe huruf salianti hamzah jeung sukun sok terap anu mana huruf mad teh sadayana aya tilu nyaeta wawu alif ya anu dikumpulkeun dina lapad wayin sareng qaidahna hurufu salasatun fa'iha min ladin wayin wahya fi nuhiha mate ayati lusadayana dina lapan wayin dikumpulkeunana ngan peda huruf mad nu tilu teh ngagaduhan syarat naon wae syaratna lamun alif disukunkeun samemehna dipatah lamun wawu disukunkeun samemehna didongahkeun lamun iya disukunkeun samemehna dikasrohkeun ceuk urang mah alif pae bada jabar wawu pae bada ps ya pae bada jr ngasareng qaidah syarat mad wal kasru qoblal ya wa qoblal walidom syartun wa fathun qobla alif multazam wawu iya ps jr numaina alif ku jabar syarat huruf madna ta eta teh mad asli atawa mad tabi'i walladzina amanu didinya naon namina mad badal naon ari mad teh panjang naon ari badal teh gaganti asal nama sanes amanu tapi naon amanu nya hamzah kahiji dipatahkeun hamzah kadua disukunkeun amanu tuluy hamzah kadua digantikeun kana naon kana alif pangna digantikeun kana alif teh pedah samemehna dipatahkeun atuh sabada hamzah teh sanes hamzah deui ayeuna mah jadi alif dibacana kumaha amanu tuluy alifna di dieu mah digantikeun kana jabar nangtung da jabar nangtung teh hakikatna mah jabar biasa ditambah alif jadi dina penulisanana aya nu ngangge jabar nangtung aya nu ngangge alif disebat we badal ari badal teh gaganti peda huruf madna gaganti tina
tina hamzah nya sabaraha harkat panjangna mad badal teh 2 harkat. Ciri mad badal mah madna dina huruf naon? Dina huruf hamzah. Lamun aya huruf hamzah dipanjangkeun tuluy kapayuna sanes hamzah sanes sukun maka namina teh mad badal. Bade jabar nangtung bade henteu, bade kasroh nangtung bade henteu, bade domah nangtung bade henteu. Nu penting mah asal nu panjangna hamzah eta teh mad badal. Di dieu mah contona amanu atawa lamun tina iya imana atawa lamun tina wau utia nya atawa umina naon we nya. Enggak sareng terus kapendak qaidahna mad badal. Enggak au qudim balun ka amanu au imanan huda arimad badal kudu kumpul huruf mad rejeng hamzah dina sakalimah nyangreun tatapi na hamzah kudu mihelaan huruf mad ayana dipanderikeun. Contona aqulu amanu adamu asalna aqulu amanu adamu dipanjangkeunana menang 2 wajah menang panjang menang pondok henteu salah pampondok nanya eta ti 2 harkat poma ulah ngaliwat ti 2 harkat. Amanu nu didinya mah sami sareng nu tadi naon? Mad asli atawa mad tabi'i. Wa amilus so alif lam ayunan sod alif lam samsiah sabab alif lam ayunan huruf samsiah nyaeta naon? Sod.